di ayun mah di ayun ku sampi. Bismillahirrahmanirrahim. Gelis anak hing hidup mah budak solehah banget. Kebanggaan mamah, kebanggaan apa? Leleskeun hati hidup anu tuas banget. Leleskeun hati hidup anu pinuh ku sombong tina diri. Rasakeun kanyaah indung, rasakeun perjuangan bapak anu ngurus hidup ti leutik bager. Hidup jadi warna carita keur bapak jeung mamah bager. Carita ka bunga, carita ka sedih geulis anak bagja. Nalika hidup rek ngarumah tangga, bapak masih keneh aya, mamah masih keneh numpulan. Bayangkeun ku hidup banget. Kumaha lamun hidup rek ngarumah tangga bapak geus eueuh. Bayangkeun lamun geus eueuh menjadi indung banget. Teu saeutik budak anu ganggeung jerik ngajerit geulis alaking tina hatena nyesek tina dadana ngarumasakeun diri loba dosa ka indung jeung ka bapana ngan nyahata. Tinggal taneuh beureum jeung padung. Bager anak diurus ti leutik, dinangna nengne dilalahun dina pangkonan. Tanyakeun kana hate, geus mulang tarima naon hidup ka mamah bager? Geus mulang tarima naon ka bapa bager? Indung anu ngakandung 8 bulan. Patuangan indung melendung jerina kalangkung-langkung, tapi indung tepundung ka Gusti Nu Maha Agung geulis anaki. Sehebat apapun kita anak-anaknya takkan pernah mampu menghitung berapa urat-urat yang terputus ketika ibu meregang nyawa melahirkan nanda bager anaknya. Sehebat dan sepintar apapun kita anak-anaknya takkan pernah mampu menghitung tiap tetes darah yang keluar ketika ibu meregang nyawa melahirkan nanda bager. Tapi hidup kunaon ka mamah sok sutak sentak bager. Kunaon ka indung sok buat baet. Sakapeung geulis anak ngecelakeun cai panon indung tengah peuting jemplang-jempling ngagedor pator rahmatna Allah bari nyarita ya Rob. Nyeri hate ku anak, nyeri hate ku anak. Nada akan pergi dari pelukan bunda bager, akan pergi jauh berlari meninggalkan bunda geulis anak. Pengen tahampura mamah bager. Maafin kalau misalkan selama ini aku pernah nyakitin perasaan mama. Maaf kalau misalkan aku belum jadi bisa ngebanggain mama. Maaf kalau misalkan aku pernah nyakitin hati mama. Mudah-mudahan mama. Ibu, doakan ku ibu. Ingkang putri parantos nyuhunkeun pangampura ngecelakeun cai panon nyuhunkeun widi. Nak, mama ampuni nak. Mama ridho apa yang telah kamu lakukan kepadamu. Mama doakan nak, kamu selalu bahagia dunia dan akhirat. Keluarga kamu menjadi bahagia. Mama bangga padamu nak. Mama bahagia mempunyai kamu nak. Mama ridho nak.
gelis anaki mundur sakedik bager wasuh sampean mamah bager mumpung aya keneh al jannatu mustaqhatun ila arba'atin nafar surga hidup bager bismillahirrahmanirrahim Duh indung sembahan Yesus wiwit diri abdi lahir kumelar kalam dunya diasuh pinuku asih nadawi di sejaras mugi kersa ngahak bijak sengit ku bijak sengit anu ngadalindih bari niatan hidup ngarumah tangga sejanjengitan mamah bager simpan di handap bager sok sujud ke mamah bager anaki peluk bager anaki peluk garis subhanallah Duh mama abdi hapunten samudaya kalepatan mama kalepatan rumus abdi tamilara kamu makirang sumujud aduh Gusti kirang sumujud dilahir duki kabatin mugi mamah cekap bager lalaki mayun ka apa bager sami gelis wasuh sampean apa bager sing ajrih pinu hormat siga nembe bager bismillah sim abdi nyangkakeun sepah tawis panghormat pangbakti ka Bapa nu asri soleh nu asih tiait lahir abdi nada sujud mugi kerasa ngahak sami mugi kerasa ngahak sami gelis anaki kedua sampean anu diwasuh ku hidup bager anaki lain sampean anu biasa bager tapi sampean anu luar biasa gelis sanajan bapak teu ngandung teu ngalahirkeun tapi demi Allah bager tak ada menit yang bisa berhenti, tak ada saat yang bisa lewat, tak ada waktu yang bisa mundur untuk libur, tak ada seorang ayah yang berhenti berjuang untuk anak-anaknya gelis bapak anu baheula ngajarkeun ngorohna ngajarkeun nangtung ngajarkeun lulumpatan yang mengantar nanda ke gerbang sekolahan bager nanda berlari-lari kecil bak kijang yang penuh harapan menatap masa depan bapak netep ka hidup-hidup netep ka bapak ngadadahan ka hidup-hidup ngadadahan ka bapak keur leutik bager ayah yang berjuang bager kahujanan keanginan kapanasan bapak neangan rezeki hari ini gelis nanda mampu berdiri jasa bapak gelis nanda memiliki harkat kehormatan gelis jasa bapak tapi hidup beli geus mulang tarima naon ka bapak bager nanda akan pergi dari dekapan ayah gelis anaknya sapunya repekat simpai pileleuhan hidup sarua sok ngalawan ka bapak sok nganyeri hatekeun bapak mumpung aya keneu kesempatan bager sok
Suhunkeun hampura Bapa Baga. Papa maafin kalau misalkan aku pernah nyakitin perasaan Papa. Maaf kalau misalkan aku suka bentak-bentak Papa. Nanti aku rumah tangga gak ada yang bercandain aku lagi kalau Papa siang. Papa maaf ya semuanya. Belum bisa balas kebaikan Papa, belum bisa balas semua jasa-jasa Papa, belum bisa beliin Papa helm sepeda. Sungkem ke Bapak Baga. Doakan ke Bapak. Ya nak, Bapak doakan nanti kamu bahagia ya. Bisa bercanda dengan suamimu seperti dengan Bapak. Ya, ada pengganti Bapakmu, yaitu suamimu lah. Ya, Bapak yakin kamu bisa. Bapak yakin kamu bahagia. Kamu bisa mandiri. Ya, ya, lakukan yang terbaik. Berbuat baik dengan semua orang. Ya nak ya. Ya itu aja. Bapak doakan kamu bahagia selamanya. Amin. Sok peluk gelis. Subhanallah. Bapa, abdi hapun tersamudaya kalepatan. Apa kalepatan? Rumah abdi pamilar ka pakirang sumujud. Aduh, Gusti. Dipeluk dua-duanya Baga. Subhanallah. Kirang sumujud dilahir dugi ka bawah. Pahlawan-pahlawan hidup Baga. Moal aya hidup lamun eueuh Ibu Rahma gelis. Barakallahu